Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat, reng-rengan Taskil PC Cimenyan, alhamdulillah sim kuring tiasa silaturahmi nepangan jamaah sadayana di tempat. Mudah-mudahan silaturahmi urang janten wasilah kanggo namihan rangkaian aktivitas baik itu kita di dalam jamiah ataupun aktivitas kita dalam thalabul ilmi. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau selalu mengingatkan kepada kita, man khoroja, barang siapa yang keluar rumah fi thalabil ilmi, untuk mencari ilmu, maka dia jihadun fi sabilillah, dia sedang berjihad di jalan Allah hatta yarji'a, sampai dia kembali. Jadi salah satu Pak Bu ya, salah satu jihad di jalan Allah yang paling gampang dan gratis ngaji. Ya, nang ngaji teh hese lalawora, matak disebut lagi jihad. Padahal paling gratis. Lamun pangajian mayar tos bubar Pak. Cacakan teu mayar wae, waduh ieu luar biasa. Kenapa? Karena emang oleh Rasul juga dimotivasinya seperti itu. Dan mohon maaf kalau hari ini saya juga terlambat, karena saya tadi 3:30 baru datang dari Cianjur Selatan, dari Cidaun. Dari Cidaun masih 2 jam lagi. Kemudian 3:30 saya tiba di Bandung, langsung ke Padalarang, kajian bada subuh. Kemudian berangkat lagi ke Pamengpeuk Banjaran, 6:30 halus live streaming di Risalah TV. Saya lupa di ditu teh noyo da tunuh. Raosan teh aya ka Cimenyan teh. Akhirnya saya dari sana jam 8 kurang ya. Jam 8 kurang 15 menit baru bisa berangkat dari sana. Jam 8 lebih 15 menit baru berangkat. Jadi saya hari ini belum tidur dari kemarin, Pak. Ya. Belum tidur dari kemarin. Tapi kalau ibu-ibu bapak-bapak molotot, sim kuring molotot. Tapi lamun bapak-bapak ibu-ibu nunutan, sim kuring langkung ti nunutan gitu Pak. Karena energi kan keserap gitu kan. Nah, jadi mudah-mudahan hari ini saya juga diberikan kesehatan, karena nanti terakhir saya juga nanti malam di PC Cililin ya. Jadi nuju di Geder gitu Bu. Kieu we ayeuna mah mumpung sehat. Ya, mumpung sehat. Kan kamari mah tinggal teu aya rasa we gering sadayana. Namanya teu aya rasa eta teh. Sanes sapece Cimenyan Bu, sa Indonesia walau dicabut rasa kamari gering sadayana. Nah, ini perlu dipahami dulu ya. Perlu dipahami dulu. Karena ada virus yang baru namanya virus semu. Itu virus yang terbaru dari Jepang, namanya R1 namanya. Jadi R1 virus terbaru. Saurna ieu beuki ganas. Orang walaupun sudah divaksin tidak pengaruh Pak. Walaupun sudah divaksin virus ini tidak pengaruh. Beuki ganas virus nu ayeuna mah. Keun bae beuki ganas mah. Asa ulah beuki seblak we. Nah, lamun beuki baso beuki seblak jeung basah rada riweuh. Kena ari beuki ganas malah nya teu nanaon nya. Nah, berarti bagaimana Bapak-bapak? Sebuah teori ilmiah yang mengatakan bahwa virus itu kan sistemnya mikro. Mikro itu sangat kecil, dan itu kalau di tubuh kita mikro itu adanya di pikiran. Semakin pikiran tegang, virus tegang. Semakin pikiran tenang, virus tenang. Mata sasasih kapengker tararegangnya, virusna taregang tinggal we. Karena hampir setiap orang sieun maot. Hampir tiap orang sieun teu damang. Makanya si virus begitu tegang. Karena apa? Karena kan dia mikro, organik.
Maka ketika dia mikro, sangat kecil dan dipengaruhi oleh sistem pikiran manusia. Makanya begitu hampir semua rakyat Indonesia tegang, si virus tegang. Akhirnya banyak yang meninggal di mana-mana. Di samping emang virusnya begitu kan. Padahal Bu Kamarima, Pak, bapak-bapak, ibu-ibu, rata-rata orang kecemasan tingginya luar biasa. Jadi Kamarima ngadangu nu ngantunkeun deg-degan. Ayeuna mah tukang ambulan wae ngaharuleng. Pak Ustad cenah ayeuna mah cenah teh nu maot na kamari abdi na sadinten 13. Ayeuna eueuh nu maot cenah terus kumaha? Nah sa abdi teh aya damel tuh dibere nu maot gerah ngeluh. Ayeuna ku Allah dieureutkeun nu maot teu aya Pak, ngeluh keneh. Kenapa? Karena manusia seperti ini. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak tenang. Ini kan udah mulai tenang nih, udah mulai divaksin ya. Iya tenang kan ibunya? Bapak tenang kan anu tos divaksin kudu tenang, lamun geus divaksin tong deg-degan. Kenapa? Karena itu akan menjadi sebuah kekuatan, disebutnya willpower, Pak. Jadi kekuatan dari dalam. Ieu mah tos divaksin tapi anger sieun maot. Engke nanti kan jatuh lagi nanti kita. Matak ibu-ibu nu tos divaksin sok lalebet ka mall lebar. Lebar, pan ayeuna mall boleh untuk yang sudah divaksin. Kayak ngariung sape Cimenyan di mall mana we kayak mun naroskeun ibu bade naon? Ieu lebar kartu vaksin kitu we. Teu kudu balanya, keun we balanyana mah batur nya. Urang anu ngahuleungna gitu kan. Nah, begitu. Jadi, Bapak-bapak, Ibu-ibu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebetulnya beliau sudah memberikan sebuah indikator manusia itu ini akan paham segala sesuatu. Kenapa? Karena peristiwa yang terjadi saat ini itu adalah pengulangan peristiwa yang sudah. Teori di Qur'annya juga diulang-ulang. Pak, upami ibu bapak hoyong uninga kapungkur jalmi anu lesbi anu homosek tos aya kapungkur ge. Kemudian diulangi lagi pada bulan ataupun pada masa sekarang. Yang membedakan adalah pelaku begitu. Virus kantos aya Pak tahun 1820 zaman Umar getos aya 18 Hijriah. Diulang kembali, yang berbeda adalah pelakunya. Penyakitna mah da kitu-kitu keneh. Ngan jami nu barareda ieu teh. Nanti 100 tahun yang akan datang itu akan ada kejadian baru lagi dan manusia sudah diganti lagi. Tangke mangke anyar deui, engke mah bakal baru lagi nanti Bu, musibah apa Pak? Enggak tahu, tapi orang sudah berbeda. Makanya lihat di Quran, kurang lebih 278 kali hampir semua periwayatan diulang-ulang. Yang membedakan adalah manusianya. Ari nu ngabunuh tos aya kapungkur. Aya, ayeuna nu ngabunuh aya. Aya seueur, pelakunya yang berbeda, ngabunuhna mah da kitu keneh. Ya, ari kapungkur aya nu bunuh diri. Aya, kumaha carana? Duka. Nang pokona mah sarua bunuh diri mah. Tapi yang membedakan apa dengan sekarang? Pelaku. Semua juga yang dibedakan oleh Allah pelakunya. Matak sim kuring mah kieu we. Cing tenang we Pak. Naon sababna? Da peristiwa ieu mah tos aya kapungkur ge. Ngan urang ku sabab urang jalmina beda jadi siga ieu teh heboh luar biasa. Maka alhamdulillah ulah eleh ku piknik atuh tinggal piknik geus abrul-abrulan ari ngaji menihara rese. Ya. Kamari 8 bus geura nu piknik ditaros teh ibu atuh pan ieu can normal asna urang sangakeun we ka Allah gitu geura. Ari tempo piknik sangakeun ka Allah, ari tempo hayu urang ngaos ke heula asna masih teh can normal teh gara Pak. Nya kuduna mah ngaji sangakeun ka Allah teh lain ieu mah sangakeun ka Allah cenah moal naon. Nari dibawa ngaji jadi hararese ieu teh. Nah, makanya Ibu, ini kuncinya ya, ini kuncinya. Saya memberikan stimulus dulu awal dulu supaya Bapak Ibu malahan informasi tadi ya di CNN kalau tidak salah. Kalau tidak salah di CNN ada salah satu provinsi yang sudah mau melepaskan masker, katanya DKI Jakarta. Ya sudah tidak boleh atau sudah boleh tidak pakai masker. Itu sudah ada provinsi yang sudah boleh tidak pakai masker katanya. Tuh tinggal urang ge da ieu di masker ge tos pabeulit anu dina beheung. Aya nu dina gado geura coba naon urusanana. Nya aya nu nolol pangamung ge coba beun kanggo naon ieu. Ieu teh jeung virusna ge cek virus teh asna naon teh pararuguh gitu.
Ya, mata kamari aya bapak-bapak di masker dina tuun. Ditaruh teh, bapakna di masker dina tuun, kumaha abdi we da dirinya lagi pakai masker di mana we gitu. Nah, eta teh diajar Mas Handren teh mantek ngaranna teh. Ya, begitu Bu. Jadi Pak, kuncinya adalah dalam pointer-pointer bahwa kita harus memahami bahwa ini kehidupan ini seperti ini. Kehidupan kita seperti ini. Oke, kita akan bahas kenapa tidak semua keinginan kita itu langsung di-cash oleh Allah. Ini kita bahas. Bahasa simkuring gitu. Nah, doa teh sadayana diijabah. Sanes teh diijabah. Kenapa doa itu ada yang ditunda oleh Allah? Urang teh sakapeung ngadoana ayeuna, iraha diijabahna teh Pak. Malahan loba anu maksa Allah supaya urang Allah teh ngaijabah doa urang. Karena di dalam Quran itu bahasanya so ataupun sa'ala. Wa idza sa'alaka anni, sa'alaka itu artinya manusia itu bukan meminta, tapi manusia harus butuh dulu. Tak bedakeun Pak, menta jeung butuh. Ibu lamun menta teu butuh bisa wae Pak kudu dipentaan moal dibere. Tapi lamun urang butuh nya ge teu menta, Allah mah maha uningan. Mata hirup mah kudu loba pangabutuh. Nya aslina nya kudu loba pangabutuh hirup mah ngaran naon? Karena Allah itu akan memberikan kebutuhan hidup kita. Kan ayatna tos uningan, wa ma min dabatin illa 'alallahi rizquha. Artinya tidak diminta oleh kita pun ari butuh mah datang sorangan, tinggal cau geus ngajajar di luar. Sanes bohong tinggal ieu mah ngegampil nyontohan. Coba kanggo saha eta? Kanggo saha cau? Lan ulah jol kanggo abdi wah teuing. Kanggo nu butuh eta teh. Siapa yang butuh pisang itu? Siapa yang butuh nasi itu? Siapa yang butuh? Kenapa? Ini sebagai contoh Allah mah tos nyiapkeun fasilitasna. Nah tetepi ka urang, da urang can butuh eta. So, ini sebagai contoh tinggal jeng-jengkeun sangu jeung deungeunana. Tapi kalau orang yang dia tidak butuh buat apa? Cek Allah teh keur naon? Da Allah mah nyiapkeun sagala ge. Sok bisi teu bajarkeun ibu teh bohong simku. Saya tidak bohong. Kenapa? Ketika saya melihat tidak ada orang yang kelaparan di dunia karena dia kelaparan itu karena dia sedang tidak membutuhkan begitu. Lamun butuh mah geus disiapkeun ku Allah fasilitasna. Tuh tinggal Bu cai. Tinggal. Da can butuh sim kuring diantep we. Engke getos butuh mah diinumnya ge dia tinggal dicakalan tinggal itu di kieu. Dikekelek hungkul keur naon? Suami kita itu akan bermanfaat kalau dibutuhkan. Teu butuh mah ngahuleng we. Coba gular goler, manfaatkeun atuh. Ada cenah usah teu butuh abdi. Hajuk-juk mubazir. Bojo ge sami Pak. Kalau kita sudah tidak butuh istri kita, ya mubazir begitu. Karena apa? Ketika dibutuhkan dipanggil, mah ka dieu, neng ka dieu, bunda ka dieu, geulis ka dieu, naon butuh. Keur teu butuh dipanggil tidak? Nu aya ge diantep. Ya. Kenapa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Inilah hebatnya Allah bikin skenario manusia. Matak Bapak Ibu cing yakin. Naon margina? Margi jalmi mah konsep hirupna aya 3 nih ya. Moal langkung ti 3. Tidak akan lebih dari tidak ya, dari 3 poin. Yang pertama, manusia itu harus punya harapan. Dalam berdoa, dalam keinginan, dalam apapun harus punya harapan. Lamun aya Bapak Ibu teu damang, kalau harapan untuk sehat tidak ada, maka obat tidak akan berpengaruh. Itu efeknya. Sok, galu diabetes, asam urat, kolesterol. Urang moal damang, da urang teh gitu hoyong teu aya harapan cager. Ma hoyong damang teu keun bae mah kieu we, geus tong diubar lebar-lebar. Tos lebar-lebar diubar ge. Naon sababna? Pak, 80% kekuatan harapan itu akan mempengaruhi obat, begitu aja. Tapi kalau ditanya, apa
Hoyong damang muhun apa teh sok hoyong damang, hoyong sehat diubar sok berapa? Naik eta teh. Kenapa? Karena manusia itu ada harapan. Teorinya adalah apa? Pada saat ibu tidur, bapak tidur, yakin teu bakal hudang. Nah, yakin bakal bangun kita? Kita tidak tahu rahasia Allah. Bangun dan tidak tahu. Siapa orang yang ingat lagi tidur, dia sedang apa? Ketika dia mimpi pun terkadang mimpinya sudah lupa lagi pagi hari. Tapi kenapa pakai beker? Dihirupkeun tabu. Alarm sangkan hudan jam 3:30 dimasuki ataupun disetting lalu jam 3:30 disada tah si alarm teh tetet jam 3:30 jo gugah we. Kenapa dibikin alarm itu? Ada harapan besok bangun. Eta harapan teh 80% itu akan diijabah sing sakali deui nya. Jarang orang yang meninggal lagi tidur, jarang sekali Pak. Padahal bapak-bapak, ibu-ibu tidak tahu orang ketika dia tidur bangun. Tapi kenapa banyaknya yang bangun? Karena harapan untuk bangun selalu ada. Buktinya kumaha? Insya Allah enjing udah gugah bobo rek kieu. Kan itu teh harapan Pak. Maka dibikin, disetting oleh kita. Makanya waktu adzan itu selalu dikumandangkan adzan dan waktunya selalu tepat. Kenapa? Karena harapan hidup manusia setiap waktu berubah terus-menerus. Pandemi ini kalau ada harapan kita sehat dan pulih insya Allah walau diijabah. Tapi lamun ayeuna harapannya tidak ada, itu Pak ditutup oleh Allah. Malahan maaf ya, barusan ada berita akan ada gelombang ketiga di bulan Desember. Itu katanya akan ada ledakan manusia ataupun pandemi ketiga di bulan Desember. Cana naon geus disingsieuna. Nu ieu ge urang ge can normal kabehanana nya geus dibejaan geura Desember. Ini yang ngomong siapa? Orang epidemiolog. Dia mengatakan akan terjadi gelombang ketiga di bulan Desember. Makanya katanya harus hati-hati, jangan euforia. Makanya begitu. Ucek simpul ieu kumaha bet nyingsieunan atuh. Harapan normal sudah tidak ada kalau terus nanti dibicarakan seperti itu. Saya ini takutnya bahwa disebutkan bulan Desember kusabab brek tahun baru. Ingat jelema ulah macet deui, ulah we bahagia teh nya. Urang teh rek bahagia ieu teh nya. Alhamdulillah dibejaan deui kitu. Kalau terus begini Pak, harapan Indonesia normal enggak akan ada karena yang ngomong orang pinter. Tapi lamun ngomong nama bu anu belat mah moal didenge moal. Kusabab nu nyaritana jelema pinter jadi memang ngaruhan seluruh Indonesia. Oh kitunya mohon kade atuh hati-hati bulan Desember aya gelombang yang ketiga. Ini diumumkan di media. Jadi we jelema teh di drop deui gitu. Ya, mata tos ya ayeuna mah. Ustad kumaha engke bulan Desember urang dagoan. Nah gitu nggak usah beres, urang dagoan. Mun kumaha ngadagoanana, urang ngahulang we kieu. Ya, tong mikiran naon. Mun ibu hoyong percanten tah barudak sok ngobrolkeun virus tah. Tah rakit teh sakolana daring, da jajan mah tatap muka. Iya. Sugan sakolana daring jajan daring henteu. Jajanna mah ngaran tatap muka we geura. Ade kan sekarang lagi daring ya sekolahnya. Jajannya daring enggak? Enggak boleh mama kena. Jajan cilok mah ngore langsung papangi jeung tukang cilokna. Karena apa? Karena anak itu harapannya selalu hadir. Anak harapannya selalu hadir. Dia tidak ada Pak, tidak ada pikiran. Kacarioskeun Bu. Barudak keur ngariung ngobrolkeun virus, Pak. Ngariung moal budak mah mau ngobrolkeun virus moal. Kenapa? Karena anak punya harapan ke depan bahwa dia akan memiliki konsep hidup yang jelas. Makanya yang pertama adalah untuk membahas kenapa tidak semua yang kita inginkan tidak semuanya oleh Allah diberikan semuanya. Karena hidup manusia satu harus ada harapan. Yang kedua, manusia itu harus ada kepercayaan. Contohna kumaha? Budak dialungkeun ka luhur, lung tewak ku bapana. Alung deui tewak ku bapana, budak nyerengehnya. Naon sababna nyerengeh, Pak? Alungkeun orok hehehe. Budak teh seurian dialungkeun teh nya. Alungkeun deui nyerengeh di budak teh. Kenapa, Bu? Bayi ketika dilempar oleh ayahnya dia tersenyum, dia tertawa. Karena nomor 2 apa?
dia percaya akan ditangkap kembali oleh yang melemparkannya. Ayeuna cobaan bapak alungkeun nya ibu alungkeun ku salaki kira-kira nyeregeh moal naon bisi teh ditewak. Ya, kalau bayi enggak, dia percaya. Kenapa? Dia bayi itu percaya bahwa saya dilemparkan, orang itu akan atau ditangkap kembali. Inilah kekuatan sebuah kepercayaan. Allah nasihan musibah ieu teh percaya ka urang. Anu ku Allah teh acan dipercaya. Mah ceuk Allah geus beres hirup anjeun dicana kamari. Ayeuna urang anu jarum meneng keneh ieu teh dipercaya keneh ku Allah mah tak tong loba kasieun. Tingali budak nyerengeh mata sok nyerengeh we ayeuna mah. Ya, ulah eleh ku orok. Ya, bayi itu begitu Pak. Kalau saya melihat ya, dia tidak pernah ada rasa takut. Karena apa? Karena ada kepercayaan. Dan yang ketiga adalah yakin. Nah, ini dasar berdoa. Nah, doa mah hiji, ya, kudu aya harapan. 2 kudu percaya, nu katilu kudu yakin. Tah ieu bahana diolah ku ibu ku bapak, engke diadonan nu tilu ieu teh bakal engke weh bakal muncul hasilna. Apa yakin itu? Ada 30 orang yang berdoa meminta hujan ke halodo. Kabehanana nu 30 ngadoa minta hujan. Tapi hanya 1 orang yang bawa payung. Ngan sorangan nu bawa payung. Maka yang membawa payung itulah yang yakin. Nu 28 teu yakin. Kenapa orang ini bawa payung? Cek nu bawa payung, maknya atuh tinu 30 ngadoa eueuh hiji acan nu diijabah. Tah eta kayakinan. Kalaupun saya tidak diijabah, ketika yang 30 ini tidak diijabah, bagi saya tidak rugi sudah bawa payung. Naon sababna? Minimal payung ini bisa melindungi saya dari panas. Kan ngadoana keur halodo. Sok berapa? Sakali deui ibunya. Mun diajar yakin gitu. Nya diajar yakin sakali deui. 30 jami ngadoa, minta hujan keur halodo. Nu moal payung sorangan. Patarosanana maaf jeung mawa payung pan keur usum halodo. Dan nu ieu mah yakin. Maknya tinu 30 eueuh nu diijabah hiji acan. Anu kadua di mana teh turun hujan ge minimal keur nutupan panas. Coba lamun ayeuna begitu tos ngadoa jo gebret hujan cing anu 28 teh kamarana. Kan manehna neangan tempat miuhan. Aya sedengkeun payung aya hiji, maka dia akan diperebutkan oleh seseorang. Orang yakin selalu berbeda dengan kebanyakan orang. Orang yakin selalu berbeda dengan kebanyakan orang. Lamun di jamiah yakin maju kudu beda jeung batur. Lain hayang sarua, ari sarua mah lain maju ngaranna. Tuh tinggal di sana maju organisasi teh sarua lain, nung maju mah beda sakitu we. Kartos teh henteu. Ai kumaha ieu mikiranana ya. Ya, ibu wae teh ka hartos, bapak ka musim kuring ya teh. Sakali deui ceuk Nabi, anu sukses mah anu beda. Anu sarua mah eta mah teu kudu diomongkeun, da geus sarua. Tuh turutan organisasi itu tingali cenah kieu atuh nurutan batur mah teu sukses. Nu sukses mah mandiri, punya kelebihan sendiri. Kan ustad ge nu sukses teh anu beda jeung batur. Ari nu sarua mah pantingan nuturkeun nya. Nah ustad ieu sukses beda jeung batur. Maka ibu ketika di jamiah, bapak ketika di jamiah kudu beda jeung batur ngarah katingali mun beda mah sukses. Hayang sarua sadayana atuh nya. Cobi geura ayeuna keur mah Pak di cabang teh teu loba geura. Nya keur mah teu loba kabehanana hayang sarua. Ya. Tong sarua murang kali gaduh 5 sami teu sadayana Bu. Teu nu ieu resep ieu, nu ieu resep ieu, nu ieu resep ieu. Coba lamun saruana karesep budak ngahuleng kabeh 5 anana, siap teu? Alhamdulillah Pak Ustad, pun anak mah bager, ngaharulang ti subuh nepikeun ka isya kabehanana. Lain bager atuh lieur kana otak. Ya, mentek nu ieu ka dieu, nu ieu ka dieu, nu ieu ka dieu. Itulah variasi hidup. Kuncinya ada 3 dulu. Sekali lagi.
Kalau ibu bapak ingin paham, Allah maha mengijabah doa, pagarnya cuma 3. 1, percaya. 2, ada harapan. 3, yakin. Itu aja dulu. Namun 3 iya dijabah besok. Dijabah. Eta kuang suli kanu tadi. Allah mah teu masihan anu disuhunkeun ku urang. Allah mah bakal masihan anu dibutuhkeun ku urang. Butuh mobil, aya golosornya. Butuh imah, jol aya. Nah, gitu. Bapak ya teu gaduh can gaduh bojo, butuh aya, tong diteangan. Butuh engke datang. Ibu bisi aya single parent di dia. Single parent teh rana. Mohon maksudnya nya butuh kudu milaria. Usah dia mah cenah abdi milaria bari milarian jodoh we cenah. Tong diteangan. Butuh pendamping disiapkan oleh Allah. Begitu. Sok bapak-bapaknya bisi hayang pendamping deui, butuh deui we. Ya, gitu artinya kalau sudah dibutuhkan oleh Allah akan difasilitasi. Cuman ada 3 cara Allah memberikan keinginan kita. Nah, baru ke sini. Ini namanya psikologi doa. Psikologi doa. 1, aya nu cash. 2, aya nu dikredit. Nu katilu, ada yang tidak di cash, tidak dikredit, tapi oleh Allah dia dihindari dari sesuatu. Ini kita jelaskan satu-satu. Pernah mendengar hadis ini? Ada 3 cara Allah mengijabah doa kita. Ada 3 cara Allah memberikan keinginan kepada kita. Pertama adalah ketika Anda meminta ku Allah di cash. Minta ayeuna langsung dibikeun ayeuna. Ustad upami naon eta teh? Coba Ibu. Pak naros heula. Seuseurna di cash nu ku Allah atawa nepi nu mana? Lah? Sok pangetangkeun. Ti bumi ka dieu kan nyunkeun ka doa, ya Allah lancarkeun perjalanan abdi, salametkeun. Giringan darugi ka dieu. Eta teh cash eta teh Pak. Sabab teu sakedik jami anu ngadoa tapi ternyata bade ka dieu teu jadi. Nembe ge keluar tina mobil motorna mogok. Jadi we teu jadi ngaji teh. Tah geuningan padahal geus ngadoa, ya Allah abdi teh hoyong ngaos. Tuh kitu. Teu puguh-puguh incu jorudet. Geus mani ti subuh keneh, begitu rek ini incu rudet. Tungtungna kumaha kahalangan tah eta nu kitu. Tapi lamun ibu bapak lancar naon wae itu di cash oleh Allah. Kenapa Allah kasih cash? Karena Anda butuh sekali pada waktu itu. Kalau tidak butuh sekali oleh Allah tidak akan di cash. Tidak akan di cash. Sok sakitu heula. Hiji-hiji heula. Cing lamun bade kulem teu nunutan heula nikmat moal. Kan? Sakali deui kade moal-moal tapi ya, lamun urang bade bobo, bade mondok teu nunutan heula nikmat moal. Asli. Jadi nu maha teh nunutan sarena. Ya, sok Bapak hoyong nunutan hoyong bobo. Abdi mah wios Ustad, nunutan we hungkul, bae teu sare ge sok kabayang. Ya. Nunutan mah eta teh kembangna tidur, tapi yang paling pokok adalah tidurnya. Terkadang aya jami nunutan ngan teu bisa sare. Malahan aya jami teu ngalangkungan nunutan jo sare we. Eta mah teu puguh-puguh jo lep we eta mah. Unggal ngaji lep we eta mah. Ada teu make doa tuh Pak. Teu ngadoa heula eta mah di cash langsung. Apan urang sakitu ngadoa Allah bismika Allahumma ahya wa amut. Da eta teu bisa sare atuh. Kieu we nyileuk geus didoaan teh. Ieu mah henteu geura. Jolep lep. Ngange doa teh henteu cenah. Tingali teu didoaan eta mah. Coba kira-kira Pak gimana? Nah ini yang cash karena Anda butuh begitu. Karena kita butuh ini, kita lelah, kita capek. Jolap begitu. Eta we nyontohan mah gampil tong berat-berat teuing. Nya. Jadi doaan eta mah Pak. Aslina
Supaya jamaah Bu, nu kasimkuring Pak Ustad, abdi 2 minggon teu tiasa bobo, 2 sasih teu tiasa bobo. 2 sasih Pak. Ngileuk we kita. Sieun amulan. Ayeuna alhamdulillah da tos ada damang ayeuna mah. Tos ada damang kunaon sieun ambulan Ustad. Abdi lamun aya nu ngalangkung ambulan teh jo langsung we. Ieu teh si ieu teh jo langsung Bu muringkak bulu punuk ka dieu saesa ngoprot teu tiasa bobo. Hampir 2 bulan. Begitu ayeuna sora ambulan tos teu araya rada hareup ayeuna mah. Nya da sora ambulan tos teu aya. Begitu ditanya, "Ibu, kunaon ibu ya tuh?" Usah duka cenah. Lamun nguping ambulan teh anu kabayang teh jol maot tuh. Oh, eta. Sabaraha lami tos 2 sasih tinggal wetan kamari cenah sasih Juli Agustus. Kacanak Bu tinggal kamari. Kieu we ngileuk. Tos ngelandong anu 500.000 da teu bobo. Teu kieu we nyileuk. Udah malah alhamdulillah teu make obat ge hese udang. Nya. Tuh, kartosnya ayeuna mah. Karena apa? Karena butuh. Orang butuh terkadang tidak diminta, diberikan oleh Allah. Kenapa kita langsung tertidur tanpa berdoa, langsung tidur? Karena kita butuh, karena kita lelah, kita mungkin capek. Begitu kita capek, lelah pikiran dan fisik, maka dia terkulai dan tidurlah dia walaupun tanpa doa. Reka zaman aya doana teu? Aya, tapi urang Pak bakating ku kabalet hoyong lebet ka zaman gancang sakapeung tengah doa wae asup tah. Tajong pantona ge teu pikiran sampean ka teh katuhu jeung kenca. Da ieu geus kaluar, ieu butuh kudu kaluar. Ya, Bu atuh ngadoa heula ngangge panang sampean kenca. Ah, boro-boro inget kana ngadoa, digabrug pantona ge langsung lep di jero kaluar we. Pernah berdoa? Tidak. Kenapa? Karena udah butuh. Teu didoakeun ge kaluar sorangan, da butuh atuh. Nya. Sugan ibu aya heula nya sakedap bade ngadoa heula. Tara Pak. Itulah hebatnya. Ayeuna kawaler anu di cash. Sok kawaler nu di cash. Kawaler nu di cash mah teu didoakeun ge ari butuh mah ku Allah dipasikeun sakitu we. Nanaon ieu teh Pak, aslina nanaon ieu teh. Sanes bab nu tadi hungkul, bab rezeki, bab tuangeun, bab naon. Jam 12 geus lapar nya. Jam 10:30 jol lapar, da teu puguh-puguh baru tuh sadayana jol aya we. Ku Allah teh disiapkeun sadayana. Nah ini saya mempelajari ini. Oh kieu nya. Bedel budak Bu. Geus aya kahayang ceurik, ukur ceurik jol aya we. Urang kali mah nangis, gemol ka indungna nya. Jempe we, beres. Ge teh ulin deui, ceurik deui, gemol deui. Coba bapana ceurik. Dibere moal. Nya moal da beda deui atuh. Dari rezekina ge beda. Ari budak mah emang sakitu we. Engke lamun tos leupas enen si budak bakal luar awel. Kan kitu rezekina sok tinggal ti dieu tah kabutuh budak. Dina jero patuangan si murang kali teu kudu ceurik. Di jero tos disiapkeun ku Allah namina janin. Ari-arinya nyambung. Lah ibunya makan si anak ikut makan. Tapi hebat. Kenapa? Terjadinya pendarahan seorang ibu yang hamil dan anaknya bisa meninggal karena makanan ibunya eta teh mentas ka saluran budak. Makanan budak mentas ka saluran indungna, ibuna bisa meninggal. Ada yang bayinya meninggal, ada yang ibunya meninggal, nuju ngalahirkeun. Eta teh mana? Saya ngobrol dengan dokter kandungan, eta teh Ustad tuangeun keur budak nyimpang ka indung. Lamun keur murang kali janin dilebet nyimpang ka indungna, ibunya bisa meninggal itu pendarahan nanti ketika melahirkan. Tapi kalau nanti si makanan ibu nyimpang ka budak, itu si ketubannya itu bisa hijau sampai hitam, dimakan oleh anak padahal itu makanan ibunya. Mati nanti anaknya bayinya. Dia ku Allah diatur tinggal Pak. Urang mah teu apal elmuna. Saur dokter maka pernah teh kitu. Jadi lamun anu ngantunkeun nuju babar ibuna atau budakna nu ngantunkeun ge katinggal. Lamun ngalahirkeun jol geuneuk eta teh budak nuang nutrisi indungna. Kedahna ka ibuna mengkol ka budak.
Dan itu berjalan beberapa bulan itu. Nang teu kapena kurang. Tah eta begitulah pepa keluar dipotongnya. Ari-ari dipotong punya. Budak tete bebeja, ieu rizki geus diputus. Ti indungna berarti ku Allah dipisah di kumaha disiapkeun ku Allah kabutuhanana disimpen di dieu. Laras nya ibu anu babar begitu budak keluar ieu teh pinareep teh jol ngageungan da didinya bahana budak ceurik gemol da can bisa nanaon matak disiapkeun ku Allah di dieu eta kabutuh ngaranna. Begitu murang kali 2 tahun, tos 2 tahun mah si caina ge beda. Kualitasna beda, boro-boro ku bapana, ku budak we geus teu bida berkualitas. Akhirnya apa? Anak mulai Pak memegang ini. Tah, tinggal. Tos 2 tahun murang kali tinggal. Sebelah, basreng, cilok, tinggal. Naon sababna? Dati ibuna tos disetop. Begitu dia semakin dewasa, dia punya kaki, dia punya otak, mulai ku ibu ku bapak dilepas budak, leresnya. Tos rumah tangga mah lepas. Eta disebut kabutuh. Kes eta mah kes ti Allah langsung. Nah, sakitunya nomor hiji tah. Sok sakidik deui. Tos katingal ieu rada kararoning ieu. Ya. Kararoning ya atuh puguh we wayah kieu ngaos lalawora. Ya. 2, dikredit. Dikredit itu apa? Ku Allah ditunda. Dan waktunya rahasia Allah. Terkadang terjadi di saat kita sudah tidak butuh. Ya. Nang henteu butuh tapi perlu. Tapi si eta teh bakal ngimbangi ka urang. Saya pernah bawa jamaah umroh 71 tahun ngadoa payunan Masjidil Haram. Ustad, abdi bade ngadoa hoyong jodoh. Tidak coba. Geus 7 hiji, Pak. Nyakeun besok Pak Haji ngadoa we lah sok. Ngadoa di hididinya ngadoa. Ya Allah, cenah ieu teh kan maqamul ijabah, cenah abdi teh hoyong gaduh jodoh. Digigireun aya nini sarua. Ngadoana teh sarua di hayang jodoh. Jadi rada nyambung, jol ngadoa si nini teh ya Allah, upami eta pijodoheun abdi cenah kitu. Da eta mah langsung uih teh kaluar ti Masjidil Haram langsung Bu benten travel namut nomor HP patukeun. Ari pek teh wow, ieu teh babaturan SMP. Penak 70 tahun. Pek teh Pak Ustaz, ieu teh anu ku abdi di Pikabogo baheula. Nah jadina ayeuna cenah. Nah kitu Pak Haji mun si teh kabogo abdi baheula abdi teh hoyong ka dieu teh. Nang ku Allah teh acan diijabah cenah. Kerek ayeuna untung aya keneh. Nah, depan ari ti payuna 17 ya 7 hijinya rada beda saeutik. Nya. Ari nuju 17 mah pan dilipat ge katingali moronyoy. Ari 7 hiji beda atuh dilipat teh anger we pabeuli ti kituan tah. Tapi Bu da jodoh Pak, nya da jodoh ku Allah diundur doana eta ari pek teh dikredit cikalo teh tah anjeun teh ngajodoh jeung itu teh didoakeun ti baheula ngan jadina ayeuna. Janten Pak, sim kuringut bah nikahna ge. Tah teu nerangkeun sakinah mawadah. Nah, ada geus nini atuh naon nerangkeun jeung aki-aki teu kudu nerangkeun sakinah mawadah cing ge we sok we cing karalem we ngadoa ngara husnul khotimah tos sakitu Pak. Tah alhamdulillah ayeuna ge aya keneh jamina tuh sok ngiring ngaos ka piadeuh. Eta ngadoana iraha kapungkur. Nah dibikeun ayeuna cek Allah dituna. Payahna we matak sok ayeuna nya ieu bisi ibu emut keneh kanu baheula nya aya bisi we alusna buat teh geus cenah abdi jeung nu teh heula ieu kapungkur pernah ngadoa ka dinya sugane di teangan deui ari pek di teangan teh sarua geus maot. Nah saya pernah Pak kemarin ketemu enggak berapa ya 3 minggu yang lalu Pak Ustad abdi teh cenah ngadoa hoyong gaduh mobil nuju SMA ayeuna dipasihana mah ku Allah teh gitu. Nah naroskeun Ustad nah hanya palali ti baheula lamun dibere ti SMA bisa ngancurun. Lamun dibere mobil ti SMA bisa keluar tina jalur. Ku Allah ngahaja geus aki-aki diberena. Nya ngarak teu bisa ka ditu ka dieu.
Tenggeul mah oh nya eta tah eta apa. Jadi ibu bapak cing yakin aya doa urang nu diijabah tapi engke ditunda. Antosan we antosan. Nya ulah asana ieu mah moal diijabah ku Allah. Moal aya nu teu diijabah moal. Ngan ku Allah dikredit doa itu, ditunda yang nanti akan terjadi. Siapa? Pernah guru saya, Ustadz Usman ngomong itu pun dia ceramah di mimbar Pak, di satu perusahaan besar itu. Saya pada waktu itu dibawa, saya di belakang begitu lagi santri. Ya Allah, ini hoyong kawas pun guru nyarios didinya mimbar nu eta, di depannya orang-orang ini ya semua pejabat Bu, mimbarnya keren sekali. Siapa yang tidak mau berada di sana? Ustadz kahot hungkul didinya. Simkuring ngadoa eta duka tahun sabaraha sigana aya tahun 85. Hoyong dina mimbar eta 2018. Ku Allah nembe di Pasihan, simkuring dijadwal dina di mimbar nu eta. Da dugi kaina emu teh kieu. Itu doa abdi di ditu insyaallah nunjukkeun guru nerangkeun Jumatan abdi mah di ditu ngadoa ni kayung ni hoyong di dinya ngadeg 2018 ngadeg di dinya Pak dugikeun ka ayeuna ini kedah yakin percaya hiji waktu doa urang diijabah ngadeg we kieu nya teu naon kieu we nya ari ngadeg kieu hungkul mah Pak teu dibayar. Ari ngadeg di titah ku DKM mah Pak dibayar. Eta hungkul da Bapak ge ayeuna sok ibu ngalamun. Siga usah lucu di dinya sok. Da ayeuna ge langsung diijabah. Nararangtung we di dieu. Kan maksudnya sahan rek mayar jeung ngadengekeun gitu. Nah, jadi itu ditunda. Yang ditunda banyak Pak. Yang ditunda banyak sekali. Ibu Ustad murang kali teh kedah soleh teh kes teu kedah. Aya nu engke teh soleh urang tos teu tos sepuh. Aya nu soleh teh urang tos teu aya. Ibu ramana pupu saroleh barudak. Anda keur aya mah rudak teh Pak. Loba masalah budak teh. Ngantunkeun ibu ramana balager. Teu ieu teh urang teh ayeuna. Ke urang ge buat kitu ieu teh. Doa kolot soleh teh iraha duka. Yang terakhir ada yang dihindarkan oleh Allah dari musibah. Inilah yang atau disebut dengan nolozik namanya. Kadang yang ini tidak masuk logika. Nu ieu mah terlebat logika Pak. Musibah urang terjadi ku sabab naon hasil doa ti urang. Ini ada cerita bagus. Saya tidak akan kasih cerita orang lain. Saya lagi ngaji di Pasar Baru lantai 7. Si motor hilap Bu. Pak si motor teh simpen we di luar di tempat parkir. Sanes dilebet di luar sisi jalan. Si kunci teh ngagantel we 3 jam. Bari eta teh tukang parkir teh wah uih gitu. Wah, tos beres kangos di mana kunci milarian dugi ka apa peh teh mangsul kadinya. Motor aya keneh ngagantel. Si meureun jawab ya Allah. Pak Ustad cenah. Boro-boro anu teu dikunci, di dieu mah anu dikunci wae dicokel. Nah ieu teu dikunci tapi aya 3 jam. Sigana ku Allah teh nya bangsat nu ningali poek we. Ting emang motorna moal payu di kitu nya. Tapi anda dikersakeun ku Allah teh. Jami teh ngalangkung teh katinggal Bu. Ngalangkung teh katinggal ngagantel, bari ngagantel sing STNK. Saya langsung begini, oh iya. Oh iya anu cauk Allah dina hadis qudsi teh. Allah ngaijabah doa anu urang teh dihindarkeun tina musibah. Coba Pak, lamun eta inunya nak sabaraha nya. Taruhlah kalau harga pada waktu itu 3 juta motor. Berarti urang rezeki teh Pak 3 juta teu aya. Ibu, bapak sok apalkeun ku sadayana. Anu kamari teu keuna ku corona eta teh sami jeung hasil doa urang. Nu kamari alhamdulillah na Ustad abdi mah nu sanes mah di sarweb teh positif abdi mah negatif. Allah tah. Hasil doa urang dihindarkan dari musibah itu. Nya, tapi urang Bu anu kenging damang deui, berarti doa urang diijabahnya. Tinggal kitu hirup mah. Jadi kita tidak berat. Kesimpulannya apa Ustaz? Kesimpulannya sok ulah eureun ngadoa, da doa mah pasti dipasihkeun ka urang. Ngan carana aya 3 sakitu. Ngadoa we. Nang kudu realistis jeung kaayaan gitu nya.
Bisi urang hayang loba rezeki, ya Allah abdi hoyong artos 4 triliun, mikir heula keur naon. Anas dibere ku Allah teh jeblet 4 triliun ngadon ngahulang bilangan duit teh kieu. 2 minggu hamben we bilangan duit sieun kerok, maot we. Ya kanggo naon ari kitu mah. Realistis aja, ini sesuai enggak dengan kebutuhan kita? Sesuai enggak dengan apa yang sesuai dengan kebutuhan? Allah akan kasih seperti itu. Kusim kuring mah dikieu we Bapak. Sehat, panjang iswa, budak saroleh, rezeki barokah, eta ge cekap lah sakitu. Dah hirup matong leuwih teuing. Sakitu we, hiji sehatnya, 2 panjang iswa husnul khotimah, nu katilu rezeki teh barokah we, cekap we sakumaha ge. Barokah da teh. Anu kaopat urang keluargana saroleh. Eta teh nikmat. Suunkeun ka Allah sakitu we. Tong seueur-seueur teuing. Nya. Atos lah sakitu. Tong panjang teuing ah. Nya atos saya materina. Banyak kada dipaksakan. Ibu, bapak intinya itu ya. Intinya itu silahkan harapan doa, yakini dan percayakan kepada Allah. Suatu saat akan ada doa-doa kita yang Allah tadinya sembunyikan akan diperlihatkan kepada kita semuanya. Insya Allah. Ya. Sakitu hapunten anu kasuhun. Sanes kirang panjang Pak Ustadz ya. Ka PC wilujeng ibu-ibu je sadayana simkuring getos sadalami teu kacimenyan nya. Tapi insyaallah ari aya waktos mah didongkapan asa pas we waktosna. Sampai aya nu kieu cenah Ustadz lucu tos hese, saha nu hese. Simkuring mah pas salam digabrug gene. Batur mah salam corona. Salam corona teh kieu, eta salam corona ngaranna. Kieu we bu salam, cek Nabi salama di kieu, teh kenging di kieu. Lamun salam kieu eta teh musuh artina. Muh, pan petinju lamun rek main kan kitu salamna. Anda musuh saya, kitu eta teh. Tos saya enak, gabru, tong jari ripen ngarasehat. Nya, aya nu kuleuheut ngagabrug ka urang tong di kieu-kieu. Bisi gering, Pak. Keun bae da moal naon. Aya jami gabrug urang sehat ka urang kitu we tah gitu. Insyaallah didoakeun ku simkuring sehat saderenya. Sakitu panginten hapunten anu kasuhun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.